lantaran Allah we didinya teh. Allah we tujuan anak itu. Allah tujuan anak. Tapi sanajan naon sanajan urang tiba kana doraka tah. Urang misalkan tiba kana doraka lamun urang geus makrifat ka Gusti Allah henteu aya nu goreng, henteu aya nu goreng pikeun ahli-ahli Allah. Lamun Allah mere nu alus dina keur urang dina doraka. Keur doraka ka Allah urang dibisakeun to. Ah. Kan goreng jadi alus coana loba jelema anu doraka tara tobat to. Kitu. Eta ditulungan keneh. Pikeun ahli Allah mah ditulungan ku Allah. Keur dina gorengna oge jadi alus. Itu keur ahli Allah yo, akal Allah. Ata ibu minad zanbi kamala dan balah. Eueuh nu goreng dinisbatkeun ka jalma anu jadi ahli Allah. Eueuh. Anu jadi kakasih Allah mah. Eueuh dinisbatkeun goreng. Naon sabab? Sabab nu goreng Allah mere alus. Nu alus mere nu alus. Jamalul Jamal. Jalalul Jalal. Alus aya. Alus terus nu alus aya. Anu alus dina nu goreng. Jadi nu goreng jadi alus. Dikenal ya Allah. Soalnya naon diangkat deui ku Allah ke dina kayaan maksiat goplah urang poho ka Gusti Allah, diangkatkeun ku Allah. Naon sababna? Urang dibisakeun tobat. Singka de urang lamun geus bisa tobat, urang ngaku. Aing ye tobat teh. Aing ye tobat teh. Singinget at-tawab tu jenengan Allah. Matakan tadi teh apal Allah indiroz di makhluk. Urang keur tobat teh lain urang nu tobat. Urang dibisakeun tobat ku Gusti Allah. Kembali ke dika Allah asalpan asanati Allah di Allah ka Allah wih ke dika Allah da eta at-tawab teh jenengan Gusti Allah tuh ahli marifat mah kitu. Jadi henteu ngaku-ngaku kitu, henteu ngaku-ngaku pinter da dipinterkeun ku Allah, bodoh dibodohkeun ku Allah, hirup dihirupkeun ku Allah, maot dimaotkeun ku Allah. Rineh pikeun ahli marifat mah, rineh pikeun ahli Allah. Datang baliat, tenang we, daya ditayakan kau sobar, sobar asli na, dina baliat, dina pahit, lamun dibere kasobaran ku Gusti Allah, yakin eta pahitna bakalan kengeng, ridho ti Gusti Allah, keur mah keur kaayaan pahit, urang teu sobar, ngarasula, wah komo amek-amekan, wah komo urang nanti, eta mah geus beusana.